Ada ding Bang Oleh. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Belilah ada ding Mang Oleh di dia, karena lamun teu ngadahar da ding Mang Oleh, maneh teu gaul jeung aing. Lain balad aing. Baru dah kabeh. Omat euy, lamun rame kia kudu jaga jaraknya, kudu physical distancing, tapi jangan Bandung teh kudu aina teh geus aman-aman, mun laheng leuwih aman kudu make masker. Omat jaga jarak supaya urang leuwih sehat. Aing teh hayangeun Bandung di lockdown di PSBB deui, hese ngaran duit. Polresta Bandung mantap.